Punten. Punten. Mangga. Aya jelema kitu di jero euy. Saha di luar? Ieu aing yo. Rek nagih. Nagih hutang. Ayo gawat keluar sia. Ganjang keluar. Goblok. Ah, jelema teu ngedengekeun berita ieu. Aduh, punten Kang. Pan dina berita ge geuningan ulah wakan nagihan sapanjang aya corona mah. Ah sia mah hari nganyuk babari geura maneh mah hari mayar hararese secara keur butuhna. Dasar sia siluman kana goblok. Goblok. Anjing, ieu mah lain antepkeun anjing. Apa sih goblok? Hei Acep, kamu disebut siluman kadal. Kenapa kamu tidak marah, Cep? Kok kamu diam saja, Acep? Lain antepkeun si goblok kita. Ningkah sia bakal.